asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana atas kudrah dan iradahnya serta limpahan nikmat yang Allah berikan, alhamdulillah patut berbahagia di pagi hari yang cerah ini kita bisa berkumpul kembali, bermuajahah, bersilaturahim, tentunya dalam rangka menjaga ketaatan kita kepada Allah dengan cara berthalabul ilmi untuk memperkuat kualitas iman, ilmu dan amal soleh kita bersama. Dan tentunya mudah-mudahan sangat besar harapan kita setiap langkah-langkah kita menuju majelis ini Allah catat sebagai amal soleh, dan tentunya mengundang atau menjadi lantaran turunnya rahmat dan maghfirah Allah Subhanahu wa taala, yang mana mudah-mudahan dapat mempermudah kita memasuki surganya Allah Subhanahu wa taala. Ikhwatu iman rahimakumullah, alhamdulillah pada kajian Ahad pagi hari ini di tanggal 23 November 2025 kita kembali berkesempatan belajar, mendengarkan kajian, menerima nasihat ketakwaan dari Al-Ustadz Ucu Najmuddin dari Bandung. Alhamdulillah Al-Ustadz sudah berada di hadapan kita semua, dan insya Allah tema yang akan dibahas atau yang akan dibawakan oleh Al-Ustadz terkait dengan dua pondasi keluarga. Mudah-mudahan tentunya dapat menjadi tambahan hasanah keilmuan bagi kita, dan tentunya menambah motivasi kita semua agar kita menjadi pribadi yang lebih bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu ya teman sekalian, sebelum kajian ini dimulai, mari kita persiapkan hati, penglihatan, pendengaran dan pikirannya untuk fokus menerima apa-apa yang akan saya sampaikan, yang insyaallah akan sangat berguna dan bermanfaat untuk kita semua. Kajian kita mulai, kepada Al-Ustadz dipersilahkan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina, may yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Allahumma barik lahum bima razaqnahum waghfir lahum warhamhum. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ada dua sahabat Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam yang paling kuat memegang prinsip kehidupan. Yang pertama adalah Abu Hurairah, yang kedua adalah Abu Bakar Siddiq. Abu Hurairah ini adalah seorang yang dia kehidupannya sangat tidak mencukupi. Dia setiap hari berada di serambi Masjid Nabawi. Kesehariannya makan dan minumnya terkadang ada yang memberi lalu dia makan, kalau tidak dia puasa. Tetapi Abu Hurairah selama 3 tahun bersama Rasulullah, beliau meriwayatkan 5.000 hadis dari Rasulullah. 3 tahun. Dan beliau 5.000 hadis ini selama 3 tahun itu tidak dicatat, tidak ditulis, tapi dihafal di otak. Nah gitu, dihafal di otak.
ada dua yang melatar belakangi kehidupan beliau. Yang pertama, dia menggunakan memorinya. Yang kedua adalah menggunakan rasa cintanya, sehingga ilmu itu tidak hilang. Jadi lamun ilmu ngarah teleungit hiji ibu bapak simpen dina hipokampus ku urang, disimpen di dia nya. Yang kedua, tumbuhkan dulu rasa cinta untuk belajarnya supaya nanti ini yang menjadi sentralnya. Jadi Abu Hurairah itu kan satu ataupun fasilitasnya dikasih otak oleh Allah pintar, dan yang paling utama adalah apa? Dikasih cinta kepada Rasulullah dan ilmu yang kuat. Da teu kudu beunghar-beunghar ting hayang pinter masa kitu we. Teu kudu sagala aya orang hayang pinter mah Bu. Urang sok aya kieu senapa budak urang makarunya cenah tinggali batur mah sakola teh cenah geuleung urang makarunya budak teh cenah melempang batur mah dianterkeun kana mobil. Bae da pinter mah lain ngandalkeun eta. Pintar ibu bapak bukan mengandalkan itu, tapi pintar itu mengandalkan satu adalah oleh Allah dikasih otak, yang kedua adalah dikasih cinta, mahabbah. Lamun jelema geus resep punten nya panya geus cinta 8 jam ge moal nyeri cangkeng soca ge buncelik we eta nu lalajo wayang ti jam 8 ibu bada isya nepikeun ka jam 4 nagen we bari perage ningali kai geura coba Pak ya lalajo kai ibu dalen lalajo anu metakeunna mah pan nyumput ari dalangna mah panu ditongtonna teh kai tapi kararieu weh 8 jam eta jam 8 salapan 10 11 12 hiji 2 3 4 kerek bubar 8 jam cobi aya katingali nunutan lan teu aya ibu katingali aya tinggal je kemudian apa ngagaloler teu aya kusim kuring diperhatoskeun nararagen we cing punten patarosanana nah bet bisa nagen kitu bari jam-jaman dibawa ngaji kerek setengah jam geus pabeulit coba nya ustad deh jol ngadak-ngadak jol koneng hidung ustad deh kerek kira setengah jam hadis ge can tamat kerek satengahna geus pabulit bunya. Kenapa Bu? Karena itu. Karena apa? Karena yang menjadi persoalannya adalah apa? Nah itu, persoalannya di mana? Nah, jadi aya rasa cinta sakitu we. Ada mahabbah gitu kan. Ada living love. Kenapa? Karena kalau orang sudah memunculkan rasa cinta, nanaon ge moal capek sakitu Bu. Sok aya capek Bu nu bobogohan, Pak. Eueuh kacape nu bobogohan mah. Titah ngajuk-juk ka ditu ge ka naon ka gunung Bu di udah dititah meuli minyak mah ku indungna meuni hararese eta titah mandi budak herese ku indung bapana mah telepon ku ka bogohna udah mandi belum mandi dulu kan pacar aku jauh mandi we geura ya karena apanya itu masalahnya. Jadi apa yang menjadi dasarnya nah itu. Jadi mahabbah ini jangan dianggap enteng karena itu yang ada di Abu Hurairah mah eta we bahana. Da sadayana ge dipasihan Pak otak mah Bu. Nya. Punten boro-boro sahabat Nabi, urang ge dipasihan ku Allah. Dan jangan berkata kita bodoh. Kenapa? Karena Allah tidak menciptakan manusia yang dia IQ-nya rendah, tidak. Kecuali dia ada gangguan secara apa? Secara atau kecatatan di otak. Kalau tidak Ibu anu mawa jelema belet mah males sakitu we. Mun jelema pinter, IQ-nya bagus, lalu malas, itu bisa bodoh. Orang yang dia itu IQ-nya rendah tapi dia rajin bisa pinter. Dah pinter, mah lain ku eta gitu. Sim kuring ge kapungkur nuju masantren di asrama, teu nuang tidak pakai makanan bergizi. Tapi alhamdulillah, ayeuna mah Bu kuduna ge barudak ayeuna mah harebat atuh. Naon sababna? Tuang wae bergizi ayeuna mah. Dipasihan. Nya kapengkol masih kuring tuang jeung naon jeung dage dahar teh dage di dikieu-kieu jeung sangu dihijikeun ngangge samal tarasi dikieukeun kadang-kadang pun biang teh taraku non tara ngangge uyah da geus asin leungeunna teh dikieu-kieu da dilebetkeun ge sanes kana nampan kos ayeuna atuh sanes kanu nampan kanu naon kanu plastik Ibu plastik diasupkeun kanu plastik dikieukeun tuangna teh dikieu dikenyot juruna ya Allah alhamdulillah sakalian hayang daging hayam teh kawas ayeuna mah hayam loba ngadaguan muyung baheula mah atuh
lamun aya nu muyung kakara eta ge dipencit bari eta ge dordar heula jeung pun bapak teh apa hayong daging hayam engke cenah can aya nu muyung ucu da teh di asrama teh ngadagoan hayam muyung mata keur sujud teh dina tahajud ngadoa teh cing maruyung cing teh hayam da teh aya atuh da Pak hoyong daging hayam lawora ibu boro-boro daging sapi atuh tinggal hayam wae hese atuh tinggal apa yang terjadi ya enggak masalah naon margina Bu punten da ini kuncinya karena apa karena kalau kita berbicara tentang teknik-teknik yang diajarkan di dalam Al-Qur'an pun damennya itu seperti itu make cinta mah da bareres tuangnya dibeuweung baheula mah atuh ari dibeuweung dia kan bakteri hungkul atuh tapi budak teu aya nu karacunan dibeuweung nya aya nu babalongkengan ku sabab dibeuweung henteu kedahna mah apa dibeuweung teh Bu tingali kararacunan tapi henteu kenapa karena orang tua ketika dia ngabeuweung make naon ta eta living love the best healer karena kalau make cinta mah jadi obat tah ieu alhamdulillahnya ya mudah-mudahan we kudu cing saroleh barudak teh ayeuna mah sabab naon tuang lagi sararae ayeuna mau bumbuahan lagi aya samangka aya anggur sainres tinggal ibu tinggal nya jeruk lagi araba kapungkur mah cau kulutuk lagi cing teh nepikeun ka mun dibuka teh Bu di jerona teh siki hungkul atuh Pak rek dipisahkeun teh hese jeung dagingna teh da loba keneh siki atuh ditedawe jeung sikina isukna teh 3 poe hese tapi dah alhamdulillah jara rajak ya ibu aimut keneh banyak kieu we belajar mudah-mudahan ini jadi ilmu kanggo sadayana jadi urang teh ibu bapak tuang jeung masak teh kudu make cinta ngarah jadi obat kudu make cinta ya saya diundang di mana-mana Pak Haji alhamdulillah di beberapa MBG usah diundang untuk apa untuk menyampaikan sok cing masak teh make hate karunya budak ngarah soleh tong udag-udag guai kauntungan udag si budak teh cing soleh engke ge berkah nya berkah insyaallah meungpeung ieu teh program teh hebat gitu kan nya ibu aya tumis haseum Pak haben we dihaneutkeun sok geura mah hayang tuang tuh aya tumisna haseum jeung we cenah haneutkeun dia 7 poe ngahaneutkeun tumis we eta aya poe lebaran ibu ararutah teu aya sugan seung babalolengkengan bari tumisna ge ngaranna ge geus haseum tingali eta tumis nu koneng tadina si kentang koneng da hideung atuh dituang kumaha sarehat we da eta rumusna dina ilmu holistik mah the best atau living love the best healer jadi kalau yang dimakan dan yang kemudian yang memasak penuh cinta tah eta teh ibu bapak jadi obat tapi lamun ayeuna ibu bapak teh coba ibu di dieu nya anu gaduh rumah makan ti kapungkur teh aya sugan nu kararacunan nya naon margina dan masakna make cinta sabab naon tah engke ka ditu mah bakal ki si jami teh kudu bahagia na eta matak saur Rasulullah amma tuhibbuk Anda tidak boleh makan yang tidak disukai enggak boleh tong maksa budak lamun ayeuna Bu kudu nuang nu eta matak ayeuna seueur murang kali anu dipasihan dicarana ka bumi naon sababna da budak teu resepeun da hari nu eta nya tuturkeun ka resep budak geus sok sehat sakitu lamun dituturkeun ka hayang urang engke seueur anu kumaha anu dicarana ka bumi malahan mah ayeuna di Bandung nuju usum budak teh ngadaragoan Bu di luar teh barah main teh ngadaragoan sangu nu teu didalahar ku barudak sakola malahan ayeuna mah aya guru lagi geus ngadaguan sarua nya cenah da cek guruna teh ari barudak cenah bergiji ari guruna baralet gitu guruna ge kudu sarua bergiji mana ngadaragohan we sampai kamari sium kuring ngisi aya nu kieu Pak Ustad cenah tarencangna dituang sanguna mah teu ditaruang abdi teh dikempelkeun cenah eta teh cenah si sangu teh ta enjingna teh cenah digoreng jadi we nasi goreng tah eta teh guru-guru teh cenah salalapan teh tinu nasi nu eta teh tuh pinter Bu dugikeun ka ditu akhirnya apa ini kudu make cinta dan naon make cinta matak lamun asup ka restoran tong ningali harga sok seueul kana angen ya jadi banyak kita teh didinya eta langsung we jebret tah ibu mesen eta ini mah hapen we ditinggalian harga teh ieu mahal tungtungna kumaha can di dahar geus asam urat
geus kolesterol kewe geus dituang terus dituang kakara mikiran harga tah eta ibu eta mah rumusna kitu. Ustad 7 tahun di asrama budak tuang ribuan santri kapungkur tara aya masalah atuh nu masakna ge atuh naon margi murabiah teh mun masak teh bari seresenyum bari ni barunga kadang-kadang ngagoreng kangkung teh can asak dicacag teh tinggal ku bedog tara dipetikan dicacag gitu dah santri teh alol kirek dalar teh endog teh bu atuh endog teh satengah mateng teh lain satengah mateng telur mata sapi sana satengah mateng teh dicaian endogna teh dicaian di kitu tah bu kitu teh endog teh pan badak dah kitu begitu di dahar teh jolos eueuh leungit da endogna dua gara ari caina sagayung da caur kiai teh keun bae nu penting mah sanajeung endog bae lah asa katingali we endog koneng kitu. Tapi alhamdulillah ibunya kalau kita berbicara sekarang sebetulnya hebat banget sekarang urang kali ayeuna kudu leuwih ti Abu Hurairah langkung ti Abu Hurairah tah lamun bade neda santri ngantri si piring teh kadang-kadang teu kakumahan atuh tos tuang teh simpen dina ieu dina risbang hilap engke siang teh tilas anu tadi enjing-enjing poho teh dikumah heula engke teh wengi teh bade tuang teh sami gitu kene bu tapi alhamdulillah tapi naon balarungah ta eta si hate teh bunga nu masakna bunga nu tuangna bunga santri teh mun bade tuang teh leuwih bunga tibatan torojol ustad rek ngajar nya ustad marek ngajar si ustad ka dieu deui ngerek ngajar tapi begitu teng disada rek dahar barungah teh Pak naon margina ta eta. Nah ini ilmu bagi kita semuanya ya mudah-mudahan cing saroleh barudak teh nya kudu nama ayeuna mah cing hararebat sabab naon tuangeunana terus dijamin tah tinggal luar biasa. Ibu eta hiji Abu Hurairah ngenalkeun otak sareng ngenalkeun cinta. Bapak ibu cinta masuk ti mana di dieu nguping sim kuring aya nu ti mana teh tara rebis aya nu ti ditu ti Malangbong aya nu ti Panumbangan aya nu ti Ciamis ari ku cinta mah disusul atuh dah lalajo wayang we bu ngaliwatan 8 kecamatan di udag sakitu atuh nya maknya ieu pangajian anu kaitan jeung kadituna ka mana kana keur kamuliaan urang. Yang kedua Abu Bakar. Apa kebiasaan Abu Bakar? Abu Bakar itu beliau selalu ingin menyediakan makanan kalau ada tamu ke rumahnya. Jadi kebiasaan Abu Bakar mah ngahaja lamun aya tamu teh ulah dianggurkeun eta Abu Bakar Pak. Jadi kabojona teh kieu, "Mak, aya naon cenah di bumi?" "Naon kitu, Pak?" "Ieu cenah bakal aya ka dieu Ibnu Mas'ud." "Ah tuh yeus Ibnu Mas'ud madalin sasaha atuh cenah prage babaturan." Ceuk Abu Bakar teh, entong. Naon sababna?" "Nya ge Ibnu Mas'ud babaturan Bapak, tapi aya tamu mah ka imah urang, siapkeun we. Sok neangan cenah. Naon we dahareun kaluarkeun cenah." Eta Abu Bakar, Pak. Matak Abu Bakar mah bu dugikeun ka ngantunkeunana ge katingali teh susah hirupna. Naon sababna? Sabab mikir hayang mere, lain hayang menta. Eta Abu Bakar. Jadi lamun jelema mikirna hayang menta, teh sok susah loba ge. Tapi lamun jelema bu mikirna hayang mere, nya ge teu aya teu sagala aya sok bungah di hirupna. Sabab naon kan mikirna hayang mere. Pada urang mah sakalian aya tamu teh cenah. Kan bae tong disuguhana naon atusna. Kuduna ge mere ka dieu kitu. Mun erek cenah tamu teh ka dieu barang bawa dar urang kudu nyuguhan. Tah Abu Bakar mah sanes saha we anu sumping kapikirna teh kumaha ieu anu sumping teh nuang leuteun nu aya di bumina. Matak dua sahabat ieu dina Al-Qur'an disebut teh pundamen hidup bu. Kehidupannya menjadi fundamental ini. Kenapa? Abu Bakar mah jiwana mere, lamun ieu mah jiwana neangan ilmu. Engke we dihijikeun ta ieu teh jadi we kakuatan. Ini yang disebut dengan apa? Disebut kakuatan teh dua, hiji dina ilmu, dua dina mere. Naon margina? Margi lamun jami dua tempat ieu kosong eta teh engke teh bakal babari kagoda ku batur. Hiji ieu bu tah, Pak. Nu kadua ieu patuangan. Kan itu kayak kosong. Nu ieu teh kayak kosong, nu ieu teh kayak kosong. Sabab naon lamun salah sawiosna kosong, engke bakal roboh. Kenapa? Orang pindah agama itu karena apa? Hiji kosong ieu, dua kosong ieu. Sok geura tinggal. Nu ngaralih agama pasti hiji lapar, dua boga ilmu sakitu we. Ya.
Ibu bapak mah biasa dipupuk ilmu, patuangan teu kosong sok insyaallah. Moal ka mana moal? Moal ka mana moal? Mata lamun aya ustad lapar wae perhatikeun ku sarea. Lain naon? Meus ustad teh teu ngajar kunaon ustad? Ieu cenah salatri, ustad salatri we. Perhatikeun, oh berarti bisi teu begawan beas. Ustad 2 minggu teu ngajar, Pak Ustad ka mana? Ieu cenah ieu teu enak badan, padahal meureun boro-boro lain teu enak badan, ngan ieu nedunan kabutuhan hirupna susah. Atuh Pak Ustad ka dokter, atuh cenah canak, mun cenah teu gaduh artos cenah. Atuh ngangge BPJS, coba lain pangbayarkeun. Nyaho keur ngaringkuk di tetang jeung BPJS atuh namahan gering. Ku ibu teh ku bapak teh kieu Pak Ustad ayo ku abdi disiapkeun mobilna bade ka dokter mana sok ka ditu da moal beak tabungan moal sakitu we atuh tah kudu mikir kaos Abu Bakar ieu mah atuh ngangge BPJS atuh sok damel heula nyaho keur panas tiris. ya berpikir seperti inilah Pak fundamental, betul ini fundamental. Makanya pendidikan dan makan ini adalah apa? Ini adalah sentral. Kalau pendidikannya bagus kemudian makanannya bagus, engke sentral kadituna. Kadang-kadang kan pengajian ge aya nu kieu gini kan dipasihan konsumsi henteu kitu. Ibu di dieu mah tara dibere konsumsi garing ngajina hoream garing mesin nih jo ngaleos si anjeunna teh ti kos sewa deh ka walungan baseuh we. Nah, mun hayang baseuh wae ngaji teh atuh. Ya, tapi emang Pak tidak bisa dibohongi itu, tidak bisa dibohongi. Paham ya Bu ya Pak? Nah, itu yang kedua. Jadi ini mukadimah dulu dari saya untuk menguatkan janten hiji ulah kosong, ieu nu kadua ulah kosong ieu Pak. Pegangin kosong ieu dua. Nya. Tinggal lamun sumping ka dokter. Kunaon ibu cenah mah teh teu damang-damang wae eta seueur emutan teh nya tuh. Nyambung lamun mah teu damang wae tina emutan terus aya nu kieu deui emutan naon atuh tuh jadi we asam lambung naik tuh nyambung margi naon margi dina diri urang aya 2 otak hiji ieu 2 ieu matak ieu mah kedah duana dijaga tah ieu we engke nu misahkeunana disebutna hate gitu tah ieu ibu hirup teh gitu jadi hirup mah moal langkung ti 3 hiji otak 2 hate 3 patuangan sakitu we tangke keluar we napas keluar asup eta teh tinu 2 sabab oksigen kana otak lancar patuangan lancar jadi we keluar ngarenghap gitu hoyong ibu punten Pak naros gaduh calon minantu jangkung badak gasep loba duit ngan teu ngarenghap hoyong kan nya bisi we ieu mah ya kitunya kan bae sia neng lah teu nanaon tuh tinggal di sakitu kasepna cenah loba duit gagah irungna mancung bersih ngan eta Bu teu ngarenghap hoyong nu kitu tuh ibu wae ngahulang gitu kan nya bapak wae moal narima naon sababna danu dipilarian mah da etana naon tah eta ngarenghapna mata geus pada jadi tujuanna eta Bapak Ibu anu kusim kuring dipihormat tah ayeuna urang ngangkat hiji persoalan anu ayeuna nuju tren termasuk di Indonesia 2 kasus yang sangat berat 1 bully di anak-anak sekarang sabab ayeuna mun murang kalih dibully eta teh Bu bapak teu enteng meresanana dugikeun ka kamari aya nu langsung ngadamel bom rakitan itu kan anak korban bully itu pondasi keluarga teh saur ustad teh kieu nu kadua anu murang kali bunuh diri nya anu ngabunuh diri ngabunuh heula indungna kenapa karena dia tidak kuat dibully juga di sekolah jadi anak kasus-kasus bully-bully itu di bola ataupun apa perundungan ini sudah melibatkan korban kejiwaan Pak sudah melibatkan nyawa ini kapungkur mah ibu punten Pak budak di kukumaha ge taraya masalah sok ibu bapak emut keneh ke urang di sekolah biasa tuh dihina teh atuh urang mah nagen we da baheula mah teu aya sugan naon disebut bully teh ayeuna mah teu tiasa Bu naon margina ayeuna mah udah ayeuna sensitif urang kali ayeuna nya bade dipolototan ku ibu bade henteu budak ayeuna mah anger urang nyabak kieu disebutna teh geura nyabok urang melong kieu ni mah melotot nyaho melong urang teh nya melong wae menyebutna melotot ayeuna mah keur mah urang teh geus bolotot melong gitu Pak kenapa Bu nyiwit disebutnya ngajemel karena apa karena ini sudah
ranahnya sudah luar biasa. Nah, saya mencoba bikin riset, Pak, dan saya mengunjungi orang-orang yang dibully, termasuk menghadapi anak-anak yang kemarin dibully, yang dia sudah tidak mau sekolah hampir 3 bulan. Hampir 3 bulan. Kusim guring, oh iya pondasina ya, kudu kuat pondasi teh. Ibu bapak mau kena ka urang, hiji waktu bisi kena ka budak jeung ka incu urang. Kudu disiapkan ti ayeuna. Nya. Anak saya sampai 3 hari pernah tidak sekolah. Naon margina dibully ku rerencanganana. Pedah naon? Pedah ngaran siapa nama ayah kamu? Ucu. Kayak orang kampung. Bejakeun ka sim guring. Papa, Dede malu katanya. Kenapa? Namanya Ucu katanya gitu. Atuh adek da kumaha atuh da patelen teh hayang ganti ngaran atuh sing teh. Ya cenah teman-teman aku namanya ini keren-keren kok cenah bapak kamu Ucu gitu. Budak teh bu adi tua poe teh sakola Pak aduh sing teh. Gimana atuh deh ada atuh bapak teh kudu diganti ngaran sing teh kumaha ieu teh. Ya atuh papa cenah jangan Ucu atuh cenah kayaknya orang kampung gitu Pak. Budak ayeuna tingali bu kalaman kusim kuring eta teh. Ada dalam diganti ku Rapi Ahmad bisi teh percayaeun sing teh. Nya lain naon sing teh bisi teh percayaeun mah Rapi Ahmad kieu beungeutna gitu kan. Si mungkin teh bu aduh eta mayunan teh da lalawara atuh da lamun teu kieu lamun teu dibangkitkeun deui da tos alim sakolah atuh. Daerah boga bapak ngaranna Ucu. Kan didugikeun ku sim kuring mah kan wios. Nah, udah kesimpulannya dikit budak tadi usap, ade gimana ya? Nanti kalau diganti, nanti emak nanyain, nah Ucu diganti ngaran. Desim guringin naroskeun ka pun biang, dugikeun ka nyusul ka lemur. Mana hari tadi bere ngaran Ucu teh naon maksudna ieu teh cing teh? Tu sing teh si ade jeung diceurik ting di sakola. Ucu cenah emak teh nyaah ngaran Ucu teh sugan ieu teh hartina teh naon? Nu terakhir. Bungsu incu teh oh gitu ayeuna geuningan Ucu geuning aya opat kahanap deui heueuh cenah anger we geuningan sugan teh rek nu terakhir apek teh orokan deui mah teh cenah jadi we 8 da gitu anger we nabi nama teh digentos bu henteu digentos Pak kumaha tah bu mayunanana Pak da ieu nu kedah ku urang teh da ieu anu janten persoalan teh eta dia harus bangkit kembali dia harus confident kembali naon margina ini kan tidak enteng masalahnya ibu bapak akan mengalami mungkin akan terjadi kepada anak cucu kita kata saya begitu da kusim kuring teu pernah teu kapikir atuh bu dugi kadinya diusapan kuna anak teh dek cing tenang we sok da ngaran Ucu mah istiqomah. Coba tanya nama orang tua mereka siapa? Itu enggak istiqomah. Ucu mah istiqomah. Tongengkeun Ucu. Digolerkeun Ucu. Nya tangkubkeun Ucu. Nya kitu sok budak Ucu mah da di kumaha-kumaha ge Ucu we. Tah mudak teh mulai we ngaliuk. Oh kitu Pak pohon sing teh. Sarua jeung ono pan dibulak-balik ya ono we. Ya. Dak kumaha atuh dak di si budak kudu pulih atuh. Akhirnya gini. Saya ingat sebuah teknik namanya power empowering. Power empowering teh naon anu bakal si budak teh percaya diri muncul anu aya di bapak. Nah, itu. Naon ieu? Lamun indungna, naon muncul di indungna? Naon di bapak? Naon anu muncul di bapana? Dek, begini aja. Lihat YouTube orang tua teman-teman adek. Jeung tinggali YouTube, TikTok bapak gitu we. Mulai we di lalajoanan bu. Pek teh budak-budak nanti di kelas teh. Bapak kamu ya banyak di TikTok do gitu we. Bapak aku mah enggak ada yang nge-like gitu. Tah tidinya bu. Naon margin sim kuring kanu naon atuh sok. Iwati kadinya ini namanya power empowering. Artinya apa yang bisa dilebihkan? Kena masalah naon we. Masalah naon we nu penting si budak teh muncul percaya diri. Nah karena ini ya Pak ini kuncinya ibu bapak di sana. Nah sekarang ini gejala yang muncul ini sekarang ada 2 aspek nih Bu, ada insik ada outsik. Kalau insik itu adalah dipengaruhi oleh 2, yang pertama adalah father hunger, yang kedua adalah loss emotion mother. Nah ini yang pertama ini yang insik di dalam. Murangkali murangkali ayeuna ibu bapak masalah nu paling kuat gitu. Yang kedua itu dari outsiknya itu di luar. Jadi ada aspek-aspek di luar yang mempengaruhi anak itu menjadi bermasalah.
Nah ini pondasi manusia dalam berkeluarga itu dua. Satu insik, yang kedua outsik. Nah ini insiknya ada di mana? Satu di orang tua. Di dalamnya di orang tua. Margi ayeuna kieu Pak. Aya fatherless, aya hanger ataupun aya father hanger. Itu beda. Ali bin Abi Thalib ditanya, "Ya Ali, mal yatim." Yang disebut yatim apa? Ali bin Abi Thalib dia menjawab bukan begini, yatim adalah yang tidak punya bapak atau tidak punya ibu. Tapi ataupun Ali menjawab, al yatim laisa lahu abban wala uman walakinnal yatim man la addaba lahuma. Nah itu konsep yatim, ini namanya fatherless. Oke Pak, cobinya ya ulah ieu teh Bu, bili engke lepat sebab kadang-kadang tinu masalah ieu budak jadi masalah nya. Fatherless mah secara fisik bapak teu aya. Contoh ngantunkeun cerai atau migrasi kerja teh nu tadina di Tasik dialihkeun ka Bandung, tepangna engke sabulan sakali atau 2 minggu sakali. Nah itu namanya migrasi kerja. Ini anak itu kalau kondisi bapaknya secara fisik tidak kelihatan itu namanya fatherless. Fatherless mah Bu fisik teu katinggal. Ngantunkeun terus teu aya fisikna, cerai terus teu aya fisikna, kemudian ke migrasi kerja sudah, termasuk yang bapak ibu sibuk, begitu pergi tidak tahu bagaimana anak kita pergi, begitu pulang anak pun sudah tidur. Nah itu fatherless namanya, fatherless ya. Jadi binian bapak punten Pak, lamun bapak angkat budak teu apal uih mah budak kudu ningali sakitu we. Nah itu perlu sekali supaya anak tidak fatherless. Nah satu lagi father hanger mah sanes kieu Bu. Jadi bapakna secara fisik aya ngan jiwana kosong. Itu namanya father hanger itu kelaparan emosi. Bapak nama nagog we kieu ngan si budak teh asa kosong. Eueuh ikatan batin jeung bapak. Nah ini yang lebih bahaya Pak. Ini yang lebih bahaya. Bahasana kumaha? Ari fisik jugrug tapi jiwa online. Itu bahasanya. Ya itu secara fisik mah aya. Ibu cara ge gular-goler aya biasa di bumi kitu wawi. Cuman si atuskeun di dalam itu enggak ada ikatan batin apapun dengan ayah. Itu namanya father hanger. Bapak Ibu, ternyata ini penyebab pondasi yang paling kuat, yang itu akan melemahkan pola-pola pendidikan. Kalebet punten Pak, budak mineng ngalawan, budak engke hare-hare, ka urangna sungar sengor. Itu ada kemungkinan dari itu. Ini namanya father hanger, ya. Jadi ibu, bapak harus kita akui seperti itu, karena saya mengalami sendiri, mengalami dalam konteks oh nya geningannya budak teh Bu lamun geus kosong batina eta teh dugikeun ka kieu punten ibu bapak begitu rek angkat dapun anak dia kieu bapak mau ngaji lagi gitu mohon dek terus aja ngaji begitu Pak. Kade usat mengobrol aslina oh nya berarti budak teh geningan kehilangan tuh gitu. Dugikeun ka kudu ibu kudu ningal Pak konsep kumaha ngarah budak teu nanyakeun kitu. Teh budak nomor sakitu nanyakeun teh kitu, terus aja Papa ngaji kata. Buat aku kapan? Tah, punten Pak, keun wios. Da dokter nu hebat mah bisa ngubaran penyakit nu aya dina dirina teh eta. Nya, punten dokter nu hebat mah lain bisa ngubaran batur, tapi bisa ngubaran penyakit nu aya di dirina. Teh eta dokter nu hebat. Sami ibu bapak urang ge nya begitu ditanya siapa idola kamu ya teh nyebutkeun bapak tuh ya siapa idola kamu begitu jawab teh Cristiano Ronaldo Lionel Messi kayak gitu kan dan kampil ibu bapak ciri murang kali mah engke efek tina father hanger gimana dia fatherless father hanger gimana ketika anak laki-laki ditanya siapa idola dalam hidupmu. Anak laki-laki menjawab bukan ayahnya, tapi pemain-pemain atau orang-orang di luar. Malahan punten Pak, ayeuna mah idolana teh artis-artis Korea, Kim Min Ho, Lee Soo-jae, nya nu karar itu we.
Bapak kamu tidak jadi idola? No. Ayah tidak jadi idola aku. Dugikeun kamari aya konser artis Korea, bu aktor Korea. Itu ngegelak barudak tingali. Yiswa 11 depikeun ka Yiswa 20 tahun. Ibu bapak uninga arangkatna bada subuh engke tayangna bada isya. Budak nararakeun rek lalajo artis Korea. Dijajabkeun ku saha? Ku bapana kana mobil. Bapana jeung indung mah ngadaragoan dina mobil, budakna mah lebet konser, Bu. Eta bapakna ridho we ngajajab budak lalajo konser. Bari disiksa teh isuk-isuk nepikeun ka peuting jam 12 nemeh kaluarna ge. Nemeh ka kuping aya artis dina mobil, cing jerit barudak teh. Karek mobilna hungkul. Nya, dari usah ningali. Begitu aya bu leungeunna kikiran dina panggung, karek leungeunna hungkul, gelepak budak teh pingsan. Heong ambulan asupkeun ieu teh aya naon sih teh kopi deui sanesna Pak Ustaz ieu cenah pararingsan tinggal aya artisna cacan kaluar eta teh artisna teh mayar nupang payuna teh 11.800.000 nupang payuna nupang ker 3.800.000 mayarna eta teh nupang ker teh bupang jauhna teu katingali beungeutna ge 3.800.000 mayarna tapi dibayar we dan naon ngepen idola banget itu sampai leungeunna kikian kalapak buukna nolol kieu jo kalapak cing teh cing kalalapak kieu cing teh can kalaluar ente Pak can si badannya belum keluar itu tah dugikeun ka kitu ieu teh di mana di Indonesia anu loba pangajian loba kiai loba ustaz kabayang ku ibu ku bapak tahun beberapa puluh tahun ke depan ningali aya ustad sugan ngalalepak da eueuh alah ya ustad ucu jo kalapak eueuh alah si itu kopiah ustad ucu jo langsung wah mah eueuh hare-hare we ya nah ibu si anak ada ayah itu ayah ya biarin geblug panto lain idolana. Kalau anak perempuan ditanya, ketika ditanya dia itu siapa ataupun tipe mana suami yang kau inginkan, si anak perempuan akan menjawab, aku ingin seperti ayahku. Itu tipe suami yang aku inginkan. Tah, itu berat bu aslinya Pak, berat itu. Malahan maki, dek nanti calon suami kamu ingin seperti apa? Cek ini nanti tongkos bapak siap. Lah geus dicari ku pamajikan ku indungna geus dicari tuh siga bapak manis lah itu kumaha budak teh ngahulung we nah mama si mama ge ripuh cenah ieu ya mama ge cenah ripuh tinggal ngabatin mama teh 83 kiloan ini jadi 38 sanggeus kawin jeung bapak manis ya gitu. Nah begitu ini gap itu begitu bu ini paderhanger 125 juta anak sekarang itu paderhanger Pak 125 juta anak di seluruh dunia itu paderhanger. Dia kehilangan batin dengan ayahnya. Kehilangan batin dengan ayahnya. Ibu, bapak catat kusadayana. Inilah penyebab akan terjadinya depresi di murangkali. Kemudian dia tidak fokus. Kemudian semangat hidupnya tidak ada. Kemudian bipolar, budakna, amak-amakan wae. Itu kan dari paderhanger. Nah. Bagaimana dia kekosongan batin dari ayahnya. Alhamdulillah bapak-bapak hebat puntennya punya kene Pak urang diajar sen ustad lah kene naon nya ustad atuh da abdi mah geus kolot kumaha cenah biasa paderhanger leuwih Pak beuki kolot teh beuki naon sabab lalaki mah beuki kolot teh ibu punten lalaki mah beuki kolot beuki kasep leres Pak Maget mah lamun panjang umur beuki ngasepan kade kudu dicatat ya kusadayana mun awewe beuki kolot begitu puguh banget nah. Tapi ibu ada kelebihannya Pak apa perempuan itu semakin tua apa dia semakin lincah awas istri mah beuki kolot beuki acolok-acolokan gitu takara dege cicing awewe ibu-ibu imah dengan kaditu kadieu acolok-acolokan gitu we da ibu-ibu mah kitu atuh tapi bapak-bapak beuki kolot beuki cicingeun matak engke ku Allah teh tinggal diatur tuh tinggalnya lamun pameget panjang umur sok beuki kasep ngan cicingeun lamun istri panjang umur eta teh beuki acolok-acolokan ngan teu puguh beungeutna
Tah jadi Allah teh adil, teh Allah teh adil. Nya punya dipaksakeun ge anger we, da punten punya ibu ka skincare dipaksakeun ge, heuh da arek kumaha atuh da umur geus kolot. 17 glowing, ari 7 hiji nya ngagulawing atuh. Tah bapak di dieu tah. Jadi ibu ka dieu, bapak ka dieu, kan eta nyambung. Allah mah adil. Allah mah adil. Tapi punten Pak, umur awe istri mah leuwih panjang tibatan umur pameget. Para ranyang ibu-ibu mah carogena ngantunkeun bojona mah aya keneh nya jarang anu bareng maot nya ge memeh kawin masih hidup semati tanpa maot mah anger we dijurungkeun nya kenapa Bu? Karena itu beda. Sok punten di dieu kan ustaz sok nerangkeun di mana ustaz eta teh eta pola sabab ibu-ibu mah beuki sehat kakolotnakeun teh bapak-bapak mah cicingeun matak bapak lamun teu dipaksakeun kieu sok punten Bu nya ya entong ngaguguteung ieu ibu kadenya mun hoyong geulis ulah kasinaran matahari justru kudu kapoe hirup mah terus urang teh kasinaran kudu kapoe naon tuh nu kaparawe mah kararuat awakna teh mentalna kararuat muning tarariut sakitu we atuh ya ayo urang mah ngahaja gitu kan ulah kapoe sok ibu tinggal moyan di dieu alhamdulillah tah nya wangsul deui ya Ustad. Bagaimana nih nanti anak disiplin tidak bagus terjadi yang paling luar biasa apa Pak? Kalau dia di pader hanger, dia paderless, pader hanger, dia akan terjadi slow motion. Slow motion itu apa? Hudang sare hese. Tapi ibu bapak jangan marah. Karena apa? Karena anak ini slow motion. Jadi paham gitu. Digugahkan teh langsung jo gorejat ka sumur, gorejat bu tinggal kajanon jo ka zaman teu tiasa budak mah. Lamun ibu bapak ngalaya masalah. Kenapa? Karena recovery orang tua ketika bangun tidur berbeda dengan anak. Anak itu punya apa? Itu namanya slow motion dan itu dipengaruhi oleh otaknya yang belum stabil. Mata punten gugah bobo tong riweuh. Entong riweuh da otakna can stabil. Budang kalih mah ieu mun riweuh jeung teng dirurusuh budak gugah bobo mah geuat gerah manis semua. Iya si bapak ge can mandi di mama teh can nyeplok nog wah budak teh pabeulit. Akhirnya apa yang terjadi? Anak menjadi kehilangan rasa-rasanya ketika bangun kalem we da engke ge aya waktuna dek mau bangun sekarang atau 5 menit lagi tuh. Jadi si budak teh pilihan dina otakna nya jadi geuat gerah hudang tinggal liburan entong pilihan dek mau bangun sekarang atau 5 menit lagi engke si budang kali kieu 5 menit lagi bunda biarkan dia mereview recovery otaknya dulu supaya tidak terjadi slow motion itu bahaya Bapak Ibu kalau sudah slow motion itu. Apa yang harus kita lakukan sebagai bapak sebagai ayah ya ibu wioskeun we bapaknya nu teu gaduh caroge cing tenang we cing tenang nya ulah tong loba pikiran nya nu teu gaduh bojo sok tong loba karkeun keun we teu naon da tos waktosna mah kitu punten Siti Maryam kitu gaduh caroge ngurus Nabi Isa jadi nabi tah Siti Hajar dikantunkeun ku Nabi Ibrahim tiasa ngurus naon margina tong loba kahariwang pokona nya hirup tong loba kahariwang kamari aya nu konsultasi ka ustad urang mbahna hilap deui urang Depok urang Bogor pameget Pak nangis unggal dinten jadi unggal dinten nangis kitu we nyegruk gitu Pak Haji aya naon mun Pak Haji teh kunaon kitu atuh moal ngajawab haban we iseukeun derak-derak kayak putrana teh kenapa ini sih Pak Bapak tuh katanya bapak itu lama 3 tahun sakit yang ngurus ibu dikitu di elapan ku ibuna ku bojona teh dikitu sabar deh bojona teh cenah Bu tah ari pek teh si bapak nang damang ibu bojona pupus jadi ka ieu ka bentar ieu mun heulag gitu teh gitu nangis gitu Bu da pameger mah jarang nangis Pak pameger mah jarang nangis jeung hese ceurik palalaki mah kade tong masa salaki ceurik hese ya di nu sataun pameger tiasa nangis sabaraha 7 kali sakitu we eta aja lamun aya piceurikeun lamun istri mah di nu sataun tiasa 36 kali Bu dia menangis
jeung eueuh piceurikeun gah yang cilik awewe mah tah eta bentenna pamaget mah sesah Bu akhirnya dia ingser kan ge oh iya Pak Haji nyarios naon nuju diurus ku bojo janten si bapak teh kieu nuju diurus ku bojona teh mah Umi mun bisa mah cenah abi heula we maot teh entong Umi bisi ngahesekeun gitu eta teh diulang-ulang ngalinten mun bisa mah abi heula maot teh cenah ulah Umi mun bisa mah abi heula we ulah Umi pek teh diulang-ulang ari pek teh bojona nu pupus lamun abi heula mah cenah tenang teu ngahesekeun tuh gitu tungtuna kumaha ku Allah teh dicatet dibalikeun bojona nu ti payun anjeunna justru ayeuna teh aya jadi we ngahesekeun da eta nyariosna matak bapak ibu tong ngobrol kitu jeung bojo mah entong nya jadi entong mun bisa mah abi heula we maot teh entong Umi bapak mun bade ngobrol kieu jeung we mah rek maot ti heula mah kitu nya jadi entong aya pilihan sakalian ibu ge saruha tong aya pilihan bisi ku Allah teh dipilihna anu teu kahayang urang kitu nya tah maksudna mata Rasulullah mah sareng Siti Aisyah ngobrolna kumaha ya Aisyah kalau aku meninggal duluan engkau urus mandikan aku urus jenazahku tapi kalau engkau meninggal duluan maka aku akan mengurus jenazahmu gitu Siti diatur Rasulullah mah ngobrolna ari ieu mah sanes mun bisa mah cenanya abi we teh heula entong Umi kitu tah entong dibiasakeun ngobrol-ngobrol kitu teh bapak kumaha nya lamun bapak maot kabayang cenah mama loba uruseun budak leutik keneh ngahuleng salakina teh kieu naon mama hayang maot bapak henteu ieu mah lamun bapak maot teu kabayang cenah ku mama can loba uruseun cenah can ieu imah can laluna wah geus pabulit itu Bu tingali 2 bulan ngomong gitu ngobrol terus jeung salakina teh 2 bulan maot teh salakina teh tah eta nya jadi ibu kudu ulah dikosongkeun batin ulah dikosongkeun batin kumaha tuh Ustad aya doa ti Rasulullah Allahumma barik lahum fi marzaqnahum waghfir lahum warhamhum agar tidak kosong batin anak-anak kita dari kita Pak jadi jangan sampai kita menjadi apa ini ibu bapak sekarang itu banyak laki-laki yang dia itu apa dia itu pembela finansial jadi nu kabayang teh mamah ngurus budak mah bapak mah keuna neangan duit tantong naon sabab ternyata budak teh lain cukup ku duit perlu kehadiran batin dari ayahnya perlu kehadiran batin dari ayahnya saya sudah mencatat beberapa poin ya dari hasil ruang konseling dan hasil dari investigasi anak-anak yang mengalami paderhanger karena paderhanger bisa bipolar kamurangkali bisa depresi Bu bisa si burangkali teh disiplin nah nanti akan terlihat dan itu akan terlihat ketika dia bangun tidur tidak mau membereskan tempat tidurnya itu ada kemungkinan dia lagi mumet jadi lamun murangkali gugah bobo tara mereskeun tempat sare komo awewe tah eta teh budak teh katingali capek teh capek eta teh nah beresan teh kudu ku urang we ku inung lamun teu inung ku panbantu tah murangkali teh capek eta teh Pak capek nya model bapak ibu capek awak jeung capek emutan benten upami sampai salira mah bobo ti berapa bobo ti bra teh capek salira tapi lamun capek emutan mah moal tiasa bobo ngileuk we kieu magra obo cenah teu hayang bobo tah eta teh capek emutan nya dari dia ge katawis ku ustad ge di dieu aya anu melong teh anu keur mikir anu keur loba pikiran aya di nya saus teh kedah ngacung da katawis da benten pamunteun ge anu keur mikir jeung loba pikiran da benten kieu we nya punya keun teh sawios cek ibu teh dinyerah teh abdi ustad abdi itu nuker lain keur mikir abdi keur loba pikiran ieu teh tapi sawios Pak da teh kitu yang pertama adalah apa ibu bapak yang pertama harus ada waktu bapak-bapak itu belajar parenting tentang anak aya ulah ibu-ibu we seminar anak teh bapak bage kudu kedah atuh ngarah naon engke ngarah nyambung elmuna nya kedah nyambung punten banyak
alhamdulillah ya da ustad ge nuju diajar gitu kan ya, ustad ge nuju diajar. Mata ketika saya diundang ke Singapura itu nggak boleh ibu-ibu ikut Pak, judulnya One Day with Father, 1 hari bersama ayah. Ibu-ibu tidak boleh ikut. Kenapa? Karena secara pendidikan anak juga butuh batin dari ayah. Sok gede urang turunkeun ego karena urang kali kayak kaditu putu urang punya saroleh Pak, insya Allah. Jadi yang pertama adalah long life learning. Ada proses pembelajaran yang harus dirutinkan oleh kita. Sebab masalahnya eta teh ayeuna mah ararane gitu. Ararane ayeuna. Saya pernah cerita nggak di sini? Ada anak kelas 2 SD yang dia bisa menebak celana dalam guru yang ngajar. Mohon guru nu ngajar dikit, unggal aya guru nu sumping istri jauh di kieu we, anjeunna dina ieu dina panto ge. Ibu ngilancingan konengnya. Wih, si guruna teh budak yang apal gitu. Torojol ibu nu kadua, ibu ngilancingan bodasnya. Si budak bisa nebak itu, Pak. Sok di ilmuna naon ieu? Bapak ibu naon ieu panyakit naon cing nu kieu? Da ieu mah nu kieu mah moal bisa kadukun atuh. Nya. Torojol ibu lancinganana beureumnya. Arera guru 8 ampir-ampiran bu areureun ngajar. Era nepikeun ka guru teh rapat kabehanana. Geus urang cobaan senang ngajar tong di calana gitu. Heuh ditebak wae atuh ku budak. Ditebak wae gumurang kali. Nya dicobean si budak teh dilalong di kieu teh di caralana nya kitu. Tah eta Pak. Ibu punten siga nu heureuy ieu teh Pak. Si muing siga nu heureuy nerangkeun ieu di mana? Murang kalina di Bantun ka pasantren. Pak Ustad ieu kunaon pun anak atuh cenah. Heuh abdi ge bingung atuh sing teh kunaon. Nah, sapintar-pintar lagi sing jelema mau bisa nebak dikira gitu. Tapi si anak ini nggak tahu Pak. Dan apa yang dipakai oleh gurunya betul itu. Ngontak pun guru sim guring teh nya kun guru Pak guru pun Pak Ustad sing teh iya aya murang kalih kieu. Oh gitu. Tanyakeun ka indungna keur bobotna sok naon gitu. Tanyakeun ka indungna cenah. Ieu budak teh ieu teh keur bobotna sok naon gitu. Ngobrol we, bojon ibu-ibuna teh ngobrol. Ku sim guring dikombinasikeun jeung ilmu sains. Nah, ternyata dina ilmu sains otak nu kieu kumaha ieu teh namina? Ternyata dina ilmu neurologi nu kieu teh disebut teh Asperger. Asperger itu dia ada gangguan di kelenjar pineal. Yang ternyata bisa membaca apa yang tidak terlihat. Sanes punya indera keenam bukan, ngan si budak kaganggu di dieu terjadi distorsi di kornea. Begitu. Ari saur pun guru anu di kapungkur nuju sim kuring masantren tah eta mah tingali sina indungna keur hamil kumaha. Begitu ngobrol jeung ibuna ngawalarna kumaha. Pak Ustad punten ieu mah nya bilih janten aib tong dibeja-beja dina pangajian kitu nyaritana teh. nyaho unggal pangajian diterangkeun cing teh. Keun bae da moal apaleun atuna ibu teh da Ustad mah tara nerangkeun nami jalmi mun nerangkeun kasus ge tara nerangkeun nami jalmi. Tah si ibu teh Pak, Bu lamun aya lancingan nuju dipoe dina pager sok disumputkeun. Jadi lamun tatanganna moe anggoan teh moe calana lebet teh dicanak eta teh tah nuju bobot ieu si ade. Oh pangian saur pun guru tanyakeun indungna cenah keur hamil sok kumaha. Nu ieu nyambung secara sains namina Asperger, terjadi gangguan di pinea. Janten nyambung ieu teh. Matak punten Bu holistik mah nyambungkeun hukum anu aya di alam jeung ilmu gitu. Kapenak we ayeuna kade cenah bisi aya geuningannya anu hamil teh bau salaki. Bener coba teh jual bau salaki cenah kitu. Bapak kaditu meuni bararau cenah. Nepikeun ka lahir Bu bau salaki. Kade cenah bejaan budakna cu cenah. Kade budakna teh bejaan engke teh si budak teh sok hese wawuh jeung bapak. Matak ti ayeuna murang kali teh cenah deketkeun jeung ramana sabab engke sok bau, sabab tina hamil keneh sok bau bapak. Tah eta
tah ieu teh Bu ilmu teh disampung tek nyara lambung ieu teh Pak nu kalar ieu teh punten bunya ieu Ibu kena nya punten lamun saroge hitut wae eta teh cirina caroge teh sehat nya itu meus asup brut meus asup kan bae entong dicarekan kan eta teh sehat eta teh salah kita tah eta ilmu eta teh tidinya di mana ustad apalna karena kalau sudah tidak keluar kentut itu bermasalah di jaringan otot di jaringan semua tapi begitu hitut deui alhamdulillah ya Allah salaki abdi sehat tah gitu model bojo Pak lamun bojo masih kene bisa seuri eta teh sehat lamun bojo cerewet kene sehat sakitu we eta teh Pak Ustad alhamdulillah pun bojo mah soleha ti subuh nebikeun ka isya kieu lain soleha dengar kalongeun eta mah anu salian kita anjing-anjingnya kemudian siang gitu jadi aya keluar ucapan-ucapan teh sehat saur Umar bin Khattab apabila istrimu cerewet berarti istrimu masih ada sehat dalam tubuhnya tapi kalau dia sudah diam itu berarti akan masuk ataupun Anda juga akan bingung menghadapinya sok bojo geus kieu we da bingung mayunanana ditaros tengah jawab dijemet cicing sok Bu lain solehah eta mah diam itu emas kalau diam bawa ke toko emas tapi bawa we hungkul tong balanya yang kedua Bu ini yang pertama dulu Pak ya ini gabungkan karena ilmu-ilmu seperti itu ini sedikit lagi yang kedua apa jangan terjadi distraksi di digital jadi seorang ayah jangan terjadi distraksi digital kieu punten jadi aya waktu jeung budak ngobrol jeung ulin da anu janten susah teh molang kali teh jadi kekosongan batin teh kumaha ieu teh aya Bu ngariung tapi teu aya batinna gitu makanya ada waktu walaupun hanya 15 menit jeung budak teh aya ulin aya napel gitu nya eta teh kanggo naon supados si murang kali teu jadi paderhanger mun ayeuna kan ayeuna teh nuju usum ayeuna teh bapana teh naragen marahin game nepikeun ka jam sabaraha gitu ari budak tara ditanya ta eta disebut teh distraksi digital namina teh jangan terjadi sakali-kali we da kapungkur mun murang kali hayang kukudaan sakudana Bu bapak itu si Ade yang kukudaan jodongeng bapana teh celek di dieu alarapet we kitu nya tah di Bandung menuju usum ayeuna teh barudak teh Bu baroga nomor HP delman naon margina margi lamun hayang kukudaan teh piwarang kadago sareng ka ditu ka jalan ieu teh di dinya teh kuda ngegelak jadi barudak teh poe Minggu Sabtu di dinya ngagelak bapana mah teh warawuh jadi garaduh nomor HP tukang kuda tuh eta jadi eta teh di Bandung tos kitu Pak ieu teh punya jadi unggal dinten Sabtu Minggu teh barudak teh Bu gitu kenapa karena itu urang ngariung lah nya sok aya waktos ngobrol nukatilu ibu bapak entong nyebutkeun capek payunan budak sakitu Pak komo bapak tengkeng nyebutkeun capek payunan budak ade bapak teh capek cenah ngurus anjeun teh tah si murang kali teh jol batinna teh jol leungit teh entong da marukana budak teu capean mikiran urang da urang mikiran budak capek budak sarua mikiran bapana nya Bu bada jeung kan aya 5 engke insyaallah mudah-mudahan aya waktosnya urang terangkeun 5 kalimat nu sok lungsur tina lamai ibu ramana tapi ngaruksak kana otak murang kali hiji capek eta teh sok ngaruksak kana otak budak nih capek bapak teh jeung mama teh ngurus anjeun teh cenah eta bener we tah di murang kali mah ngaruksak kana otakna teh kenging nyebatkeun capek da mulai anu teh capek moal sok ngalamun wae capek sakitu we atuh sok anu hulang-hulang marokana teh capek jeung eueuh nu mayar gak punya ngahulang ari jadi ustad capek teh capek teh jadi jamaah ge capek ibu kudu ngupingkeun bapak kudu ngadangukeun ustad sarua capek urang ge capek mulai nu teu capek matak teu kenging nguping murang kalimat capek nu kadua teu kenging ngadangu murang kali kalimat teu bisa eta ngaruksak kana otak
Bunda ini ada PR. Ku indungna teh ditinggali, cenah mama mah teu bisa. Tah jo langsung budak teh, aing boga indung teh cenah. Jo kasih bapak cenah ting. Bener kasih bapak tanyakeun cenah. Tanyakeun, "Bapak ini ada PR si mama teu bisaeun." Cek bapana teh, "Komo mak bapak cenah, si mama teu bisa, bapak mah komo." Cek budak teh, "Ari abdi budak saha atuh ieu teh?" Nya indung belet bapak bapak loading nih tungtungna budak teh geus teh percaya diri we Bu gitu. Ibu bapak tuh kieu we, "Dek ada PR ada. Lihat, yuk kita kerjain bersama." Begitu. Maka sim kuring pun anak lamun aya PR dikerjakan ku sim kuring Bu. Budak masih bobo we. Mohon jadi budak teh bahagia. Begitu anjing ke sekolah ditinggali teh, "Ini kenapa tulisannya bagus?" Keng bapak cenah. "Nah aku bapak kan PR, bukan PR pekerjaan rumah di imah aku sawe." Ya. Nah, itu Bu. Nah, jadi tidak jadi teu kenging nyebatkeun ini cara teu kenging. Teu kenging. Kemudian yang terakhir dulu ini Pak ya, terakhir dulu. Nanti itu nembe sapoeun ya pader hanger hungkul teh acan mother loss, mother emotion belum itu ya. Belum lagi yang outsick-nya belum. Outsick itu stabilitas apa finansial itu mempengaruhi juga ya. Kemudian yang selanjutnya punten Bapak Ibu, nomor selanjutnya adalah Bapak ini ya harus belajar tentang tangki anak. Tangki anak harus belajar Pak. Contoh, lamun aya si murangkali sok tujang tajong, cubak cabok budak tanya kan sok aya tajong kana. Si anak, maaf ini dia itu dari bapak kurang disentuh. Hoyong ngalirenkeun murangkali galak, sentuh oleh bapak setiap hari. Engke galakna diret. Karena dia tangki sentuhannya sudah hilang dari ayah. Matak murangkali sok gitu. Nya. Tah eta Bu. Bapak we apalkeun heula bapak. Kada ibu mah gampil. Ibu mah gampil. Ibu mah tinggal ngelola hate beres budak mah sakitu we. Lamun ibu bahagia budak bahagia sakitu we. Sok rek ngaji ibu bawa hartos ka saroge. Bapak mereka mana Bunda rek ngaji cenah ka ditu ka Abu Bakar. Tah tuh keur jajan 2 juta. Pan eta teh bunga hate teh. Nya jo cararaang jalan teh nya pun asa lancar teh ningali warung asa mararuka. Bunda bade ka mana? Bade ngaos cenah ka Abu Bakar. Tah tuh keur jajan 2000 udah jo pararowek langsung. Ya. Jadi si anak begitu. Kalau si anak itu pelit, so anu pedit ka batur teh nya. Nah, itu ayah harus yang ngasih hadiah kalau ada sesuatu. Jangan ibunya. Sebab si budak pedit ya. Kamu rangkali kanu sanes teh pedit budak teh nya. Jadi lamun dicokot teh ku babaturan, wah ngamek. Pedit teh budak teh gitu. Nah, bagaimana caranya? Bapak masukin tangkinya. Jadi lamun aya riweuh kedah lain sanes ibu nu masihana bapak. Nya. Dek sayang sini. Ini dari ayah ya hadiah. Nah, itu si budak teh engke moal pedit, Pak. Nya. Ari pek teh bapana ge sarua pedit. Nah, eta mah hesek. Itu dua dulu ya Bu ya. Kemudian si anak itu sering teriak. Sok gitunya punya. Tapi murang kali normal ngon mun aya nanu jerewet. Wah, budak teh mun nyarita teh jerewetan. Nah, itu dia apa? Si anak itu perlu dilayani oleh ayah. The art of service dari ayah. Si budak teh tara di layanan. Lamun ayah, aku mau ini mau minum. Tah, engke mah mun murang kali hoyong ge teh, bapak apa nu masihan caina. Engke budak mau jojorowokan. Salah balami Ustad. Punten nya punya maksimal 3 sasih, minimal 14 dinten. Lakukan seperti itu. Ini namanya mengisi tangki kekosongan dari anak. Engke aya kirang langkung sabariji. Engke nya mun murang kali kieu, bapak kedah kieu. Eta we 3 heula lah nya. 3 heula. Sok sering memukul, sering berteriak, pelit atau apa gitu silakan. Mangga ibu bapak keun sami diajarnya urang doakeun murang kali urang cing sehat lahir batin.
insya Allah dari orang tua yang soleh dan solehah, saya yakin kita tidak akan menemukan anak yang membangkang. Walaupun jarang bertemu bapak dengan ibu, dengan anak kita cingregre gue dasiti hajar ge jeung Nabi Ibrahim penak nage langki, tapi Ismail mah soleh karena ada quality time, ada kualitas kita bertemu. Yang penting anak jangan kekosongan batin dari kita. Saya kira itu saja dulu ya dari saya. Mudah-mudahan ibu bapak tiasa tepang di ke sanes waktos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.